Jeung asa aneh deh ibu, suster anu wengi ngarawat abi teh asa asing kanggo abi di rumah sakit ieu. Soalna abi teh acan kangtos ninggal eta suster anu rambutna pirang sapertos kitu. Ngadengi carita sarupa kitu ti pasienna, para suster sontak kaget lah. Assalamualaikum lur. Ayeuna urang cacaritaan deui neruskeun carita nu kamarinya. Anu tentang di Santiago. Kamari urang nyarita lumayan rada panjang lah nya. Tadinya urang janji rek nyaritakeun dibalik sejarah Dustira atau cerita mistis sejarah rumah sakit Dustira. Jadi di dia judulnya masih kene cerita mistis di balik sejarah kota Cimahi. Cuman di bagian 2 nah ya, di bagian cerita tentang Dustira. Cerita iya orang masih menang di detik.com. Anu seperti biasa orang translate ke bahasa Sundanya. Oke, tapi saacana orang jujur minta like, sok nu wawuh komen lah. Nya ada wawuh itu. Komen positif we, tong nu aneh-anehnya. Ya langsung wae lah ke caritana. Jadi judul ayeuna teh anu urang menang di detik.com nyaeta carita mistis di balik sejarah kota Cimahi bagian 2 rumah sakit Dustira. Ngadeg di saprap zaman kolonial Belanda, rumah sakit Dustira di kota Cimahi teh ngabogaan loba tinggal carita sejarah anu geus kentel jeung masyarakat warga kota Cimahi. Rumah sakit Dustira ieu ge jadi saksi kabringasana perang zaman baheula. Nah eta korban perang bangsa Belanda ngalawan pejuang Indonesia atau perang antara tentara Belanda jeung hareupan tentara kekaisaran Jepang. Tapi selain cerita kabringasan perang, rumah sakit Dustira oge loba nyimpen cerita mistisna lur. Salah sahijina kisah tentang The Unknown, nulisna kieu ye. Nyaeta suster bule atau suster noni Belanda anu sok sering nembongan di sekitaran rumah sakit. Kamunculana sosok suster bule eta teh sok dikaitkeun jeung era berkuasana Belanda di Indonesia pas zaman baheula. Lamun ngingetkeun kanu ieu tempat, rumah sakit Dustira anu ayeuna dikelolana ku TNI eta teh emang baheulana ngarupakeun tempat dirawatna tentara Belanda anu nyicingan kota Cimahi. Carita mistis anu loba berkembang di rumah sakit Dustira nyaeta kaalaman ku salah sahiji warga anu pernah ngalaman dirawat tengah peuting. Harita manehna ngalaman kajadian anu matak pikasieun keur manehna. Lantaran manehna dipariksa lain ku suster anu biasa meriksa manehna, ngalainkeun suster anyar anu buukna pirang, tampilana ciga noni-noni Belanda lah. Kumaha we orang Belanda boleh suster gitu. Kajadian sarupa kitu teu matak nyieun manehna langsung kaget, langsung reuas gitu henteu. Tapi anu matak nyieun manehna kaget nyata isukna gitu. Bisa pas perawat anu sabenerna datang, manehna nanyakeun ke si perawat anu biasa ngarawat manehna, Bu, ayeuna aya pemeriksaan malam gitu bu. Soalna abi tadi wengi diparios ku suster anu sanes. Suster anu ngarawatna malik nanya, Perawatan kumaha? Nya perawatan sapertos ieu diparios. Si pasien terus nambahan, Jeung asa aneh deh ibu, suster anu wengi ngarawat abi teh asa asing kanggo abi di rumah sakit ieu. Soalna abi teh acan kangtos ninggal eta suster anu rambutna pirang sapertos kitu. ngadengi carita sarupa kitu ti pasienna, para suster sontak kaget lah. Soalna salila manehna gawe dinya
can pernah manggihan atau teu kenal jeung suster lain anu tampilana sarua jeung nu diceritakeun eta si pasien nyaeta Bu Kirang jeung tampilana jiga noni-noni Belanda gitu. Lain saukur suster eta hungkul, tapi suster anu lain oge aweuh nu apaleun ka suster anu pirang anu disebutkeun ku si ibu eta. Sontak cerita si pasien eta langsung nyebarlah ke masyarakat gitu, masyarakat anu sekitar nepi ka ayeuna jadi urban legend anu geus napel ke para warga sekitar gitu. Jadi geus pabeja-beja jadi pada apalah. Tah carita ieu oge detik.com meunangna ti salah sahiji pegiat sejarah anu ngaranna Mahmud Mubarok. Mahmud Mubarok nyaritakeun loba carita sejarah, entah eta sejarah rumah sakitna jeung carita mistis anu beredar di masyarakatna gitunya. Selain daakna eta urban legend atau cerita masyarakat lainna anu aya di rumah sakit Dustira teh nyaeta tentang bangsal 13 anu bejana eta tempat teh mangrupakeun tempat pasien rumah sakit jiwa. Tah di ruangan eta teh cenah sok kadenge ku penghuni rumah sakit atau kadang ku masyarakat di sekitarnya suara babaung anu teu puguh kadengina tapi jelas suarana gitu. Jadi jelas suarana gitu kadenge gitunya. Cuman disidik eta teh naon suara naon gitu. Di sekitaran eta oge nya di sekitaran bangsal gitu. Pernah kacaritakeun ke penghuni rumah sakit anu keur main pingpong. Tenis meja lah gitunya. Lantaran dirinya teh emang disediakeun tenis meja gitu entah keur petugas atau keur pasien-pasien anu beurang nu aktivitas lahnya. Tah keur teuing keur penghuni rumah sakit jiwa na meureun. Tah harita teh keur aranteng maranehna main pingpong tengah peuting. Gawe nya salah sahiji jelema nu aya di dinya ningali sosok bule ngalewat teu wajar gitu lempangna jiga nu setengah ngalayang tapi beungeutna manco gitu kanu ka tempat anu keur main pingpong eta. Pas baturna anu lain heran ningali baturana eta mencrong olohok bengong gitunya. Ningali naon eta si baturan urang gitu. Pipilueun ningali ke arah anu ditinggali ku babaturana gitunya. Sontak si babaturan si kabeh anu ningali eta teh ningali oge sosok Belanda anu lompat maju ngalawan gitu asa setengah ngalayang. Tah kulantaran kabeh anu jelema nu aya di dinya naringalikeun atuh jadi birat kabeh. Birat sabirat-biratna bakat ku sieun ningali eta sosok gitunya. Aya oge pengalaman pengendara motor anu teu kahaja ngalewat kadinya lah, entah eta balik gawe atau dengan nasi goreng meureun. Jadi aya salah saurang warga anu keur make motorna ngalewat ka deukeut rumah sakit Dustira eta. Pas pisan dihareupeun gerbang tukang rumah sakit Dustira, manehna malaweung jol nabrak sosok awewe atau noni Belanda lah anu keur nyebrang. Otomatis eta teh nyebabkeun manehna labuh tina motorna gitunya. Tah tapi nu matak aneh pas buru-buru manehna hudang tina labuh eta rek nulungan anu katabrak biningan didinya teh geus sasaha. Di lokasi eta anu ngegoler ukur manehna jeung motorna anu katingali ku manehna. Teu lila teh eta hiji-hiji gitu warga anu ningali mulai nulungan si bapak eta gitunya. Kita kasih sinah penting-penting meureun ngagoler di jalan. Bari ditulungan eta teh si bapak dibere cai terus nyarita gitu. Si bapak eta tadi nyaritakeun tadi teh urang teh asa nabrak awewe di dieu keur nyebrang tapi gitu manehna rek nulungan eueuh cenah nyarita gitulah intina mah ka warga. Tah warga anu ngadenge sarupa kitu teh jika nu geus teu heran lah gitu ngadengena. Soalna lain si bapak eta wae anu ngalaman kejadian sarupa kitu teh. Carita-carita sarupa kitu emang nambahan kesan mistisnya ke rumah sakit Dustira. Nyari kumaha oge sabenerna mah lain Dustira wae lur
hampir KB rumah sakit gitunya boga kesan mistisna gitu. Sekali deui urang negaskeun ya, rumah sakitna emang biasana boga cerita-cerita lokal anu masing-masing lah gitu. Jadi di tiap-tiap rumah sakit pasti weh ngabogaan gitu cerita misteri atau cerita mistis anu napel di warga sekitar gitu, nungges nyebar ke warga sekitar. Mahmud Mubarok mengungkapkan yen rumah sakit Dustira teh merupakan salah sahiji garnisun di kota Cimahi. Lamun ningali di pantau gerbangna, rumah sakit eta teh dibangun pas tahun 1887. Tapi hasil riset Kang Mahmud jeung timna gitu, jeung baturna lah gitu, jeung grupna matak pikarewaseun gitu. Tah nu matak nyieun pikarewaseun teh lamun ngadasarkeun kana hasil risetna Kang Mahmud, justru rumah sakit Dustira eta teh dibangunna pas tahun 1887 gitu. Sebenarnya beda setahun nanya. Ente coy, beda 10 tahun. Jadi intinya naon anu katulis di pantau gerbangna rumah sakit Dustira eta teh sesuai jeung hasil risetna Kang Mahmud Mubarok jeung baturna gitulah. Bedana jauh hampir 10 tahunan gitu. Bukti eta cek manehna cukup kuat, nyaeta bukti anu mangrupakeun foto-foto zaman Belanda. Data eta oge dikuatkeun ku ayana surat kabar zaman Belanda anu nyebutkeun yen kasiapan pembangunan rumah sakit eta teh dilaksanakeun di tahun 1880 genep. Baheulana lahan anu luasna nepi ka 14 hektar areal eta teh emang kosong gitu. Anu emang dipersiapkeun keur kawasan garnisun kota Cimahi. Harita di daerah eta teh kur karek aya stasiun nyaeta stasiun Cimahi teh nya anu ayeuna sering dipake tempat pemberhentian kereta api anu aya di Cimahi, stasiun Cimahi. Tah ayeuna stasiun Cimahi teh emang dipungsikeun keur nunjang akses tentara zaman baheula cenah guys, ngarah deukeut jeung rumah sakit. Jadi intina mah orang Belanda teh hayang boga fasilitas gitu, hayang boga fasilitas kesehatan ke bangsa Belanda anu nyicingan kota Cimahi, sekaligus keur ngarawat tentara Belanda anu luka gitu balik ti perang, balik ti medan perang, luka dibawa tina kereta turun di stasiun, jadi deket gitu, deket ke rumah sakit Dustira begitu, turun langsung terjauh gitu perawatanna, gawat daruratna, instalasi gawat daruratna gancang lah. Saterusna di tahun 1850-an, rumah sakit Dustira mulai ngalaman perubahan. Rumah sakit ieu teh mulai digunakan ke bangsa pribumi gitu nya, ke orang pribumi. Disaprak diserahkeunna sakabeh aset di Belanda ke TNI gitu. Jadi ayeuna teh dikelola nanti ku TNI. Kang Mahmud nganggeuskeun caritana ku kalimat kieu ya. Secara keseluruhan kondisi rumah sakit Dustira masih kajaga sejarahna. Hal eta bisa ketempo di bagian hareupna anu masih nonjolkeun bangunan ciri khas Belanda. Jadi kitu lur caritana, moal panjang ting sih sebenarnya panjang caritana, cuman durasina memorina pinuh tuh. Nah jadi nepi ka dieu heula cerita part 2 nanya cerita tentang Dustira. Part 3 nyaeta cerita kerek nyaritakeun tentang makom Kerpop di Revolt nya sin salah deui. Ieu ge masih sejarahna masih berkaitan gitu, berhubungan jeung zaman tentara Belanda baheula gitu nya. Hanya geus lur, jadi nepi ka dieu heula caritana. Urang sambung deui di video berikutnya. Atur nuhun. Assalamualaikum.